jalma moal soleh moal takwa lamun teu daek neangan ilmu. Jadi para pemuda, para pamudi, ngaji teh lain kewajiban aki-aki jeung nini-nini. Tapi ngaji mah kewajiban muslimin wal muslimat. Batak ulah eureun ngaji ulah eureun ngaji bu. Nya geh bapak wajib neangan napakah neangan ilmu leuwih wajib. Darek regejeug kumaha rumah tangga lamun dipimpin ku jalma anu bodoh. Punten. Hampurannya apanya? Pak. Aing lina naon salah ngomong aing dihadang balik. Matak lamun rumah tangga dipimpin ku jalma anu bodoh, moal aya ketenangan dina rumah tangga, moal. Betul. Matak lamun ibu rek pasea ulah jeung nu bodoh, jeung nu pinter. Pasea jeung nu pinter kabawa pinter aslina. Tapi lamun pasea jeung nu bodoh nepi ka lebaran sia moal patanya-tanya. Anjir, asli na eta malamun bapak rek pasea teangan nu pinter. Ulah hayang pasea jeung nu bodoh kalaka hoghag teu puguh. Pasea jeung nu pinter mah jadi ilmu, tapi pasea jeung nu bodoh putus silaturahmi.